Mun keur aya di jero salat hese nyaritakeunana kangeuneuhan salat teh mun cek Kangjeng Nabi wa qurratu aini fis salat. Nikmat salat teh lantaran keur berbisik, keur bicara, keur ngobrol jeung Gusti Allah. Gerakan urang lain nang urang nang Allah dititah ku Allah ku Allah. Babacaan urang lain nang urang janang nita Allah, tangan ngeueuhkeun rasa nafsuna. Jadi kesadaran anu sejati 100% sadar sasadar-sadarna bahwa ieu salat teh nang Allah. Gerakan takbirna lain nang urang dititah ku Allah, rukuna sujudna kabeh. Ulah aya nafsuan bakal timbul teng ngeunah. Ngan moal bisa mun lain ahli tapakur moal bisa. Moal bisa. Jadi kudu ahli tapakur. Engke tapakurnya nu peuting teh bakal nyambung di jero salat. Tapakur nu peuting bakal nyambung ketika nyana leumpang. Tapakur nu peuting teh bakal nyambung ketika nyana keur kumaha bae. Salat awal-awalna tetep teu daek khusyuk. Allah di khusyuk-khusyuk ge hese bae. Hese salat ka khusyuk teh. Inget bae ka jelema, inget ka nu model, inget ka macem-macem teh. Allah deuk mere mah babari teng ka jero hate teh. Ai sia pan eueur nyembah ka aing, pan aing teh khalik. Kunaon atuh sia inget ka makhluk, makhluk mah hina. Kiai nu ku sia diinget-inget makhluk aing, nabi nu ku sia diinget-inget makhluk aing. Lain nginget-nginget kitu ku ari mah ka aing, aing teh khalik tah sia teh babacaan sia nang aing nyieun sia teu karasa ku aing keur dibere bisa maca Fatihah. Tah teng sedih. Sedih langsung didinya teh naon gitu ngarasa sadar, sasadar-sadarna eueuh nafsu. Oh, nang Allah ieu teh. Tah dibere ku teng ka jero hate hal. Eta keur carita hal. Keur zikir. La ilaha illallah, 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 la ilaha. Teu daekeun ngeunaheun. Emang tilok ngeunah ieu. La ilaha la illallah. Geus sababaraha ribu ge teu daek ngeunaheun bae teh. Engke aya hasil tapakur. Hasil tapakur teh urang teh ai sia zikir keur zikir ka saha ka Allah. Ai nu ngazikirkeun sia saha? Allah. Atuh sia dititah zikir ku saha? Ku Allah. Atuh sia dititah zikir ku aing. Ku ari dizikirkeun ku aing. Atuh kunaon inget-inget sagala ka makhluk ka materi. Hina tah nu kitu mending ingetkeun aing nu pangmulya-mulyana jeung pagung-agungna. Di kitu-kitu ge lamun encan aya halan mah teu bisa. Teu bisa teteh kitu teh ngan saukur sungut, tapi ketika Allah mere mata hasil tapakutat ijah heueuh. Langsung be rugi amat tuh make nginget-nginget makhluk, rugi amat make nginget-nginget dunia, rugi amat tuh banding ke Allah ya Allah nu bogana. Ku ari urang dititah ku nu boga, digerakkeun ku nu boga, menuju ka nu boga. Jia tuh banding ke Allah. Mulai geus la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngeunaheun bae la illallah. Poho. Bakal poho. Datang ka subuh ge bedug teu kadenge. Teu kadenge. Ja peureum. Iyalah hal. Jadi urang mun nyaritakeun timimiti anu rendah. Nu rendah bae heula hal teh. Hal teh nu rendah heula. Eta nu kukula didongengkeun teh meunang ti almarhum Abah Ki Khairun ka pamajikanana pejet kotok naonkeun opor. Opor biasa pejet nyana asup ka kamar zikir tilok kitu biasana mah. Mun maca Quran biasa bae, mun zikir eta mah keur kabeneran Allah mere hal. Langsung zikir teng. Eta geus teu karas we ku ngeunah-ngeunaheunana eueuh dedengean eueuh kajeun anu ngajerit kajeun tah keur kitu teh sakira-kira rubuh imah moal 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 karasana naon. Moal karasana naon eta geus ngeunah jasa. Lain zikir la ilaha illallah ge lain la ilaha illallah lain. Zikir kos kitu mah engkena ge. Sebab kadang-kadang henteu zikir henteu. Henteu zikir henteu la ilaha illallah henteu geus ngeunaheun jasa cicing teh geunah cicing. Ngahaneng ektasi. Ektasi ngaranna teh, ektasi teh meunang kuari ngaran ektasi obat teh itu meunang tina ektasi wali. Asli na ektasi teh eta teh bahasa meunang nyokot ti Buddha. Jadi ketika manehanana kitu nyepen. Nah, ieu engke aya timbul ektasi. Tadi Amerika teh aya bahasa ektasi. Bahasa ektasi takuari dijieun ektasi jadi obat. Asli mah eta teh ahli-ahli sufi ektasi. Bahasa ektasi mah lain anyar. Jadi bahasa geus heubeul tah mah. Takuari ektasi ngeunaheun, ngahaneng we ngahaneng. Teu kiceup, teu ngadenge kiceup ge geus teu karasa, geus teu nyaho beurang, teu nyaho peuting, nikmat. Datang ka sabaraha 3 poe. Datang ka 3 poe. Tah, gak ieu deui biasa deui 3 poe teh nanyakeun nyana keluar. Asa kakarak cikeneh. Asa kakarak cikeneh nanyakeun opor geus asak. Heuy. Opor di mana? Geus ka mana? Kayak gitu. Hehe. Sabaraha poe di jero kamar. Kaget nyana. Teu nyaho sabaraha poe di kamar. Begitu ditanyakeun nu sabenerna 3 poe, Masya Allah. Hal. Eta teh nur ilahi warid asup ka jero hate. Teu karasa, teu karasa. Nikmat, nikmat. Hal. Habib Alwi teu make calana teu naon. Nangtung we. Kieu benerkeun panon poe gubal gabel. Atuh gubal gabel saminggu teu robah-robah. Teu robah-robah kitu bae. Neuleukeun ka luhur bae teh mun ditanya eta ngeunah. Ngeunah eta teh keur ngeunah. Ektasi. Eta keur nu rendah-rendah bae, nu rendah-rendah. Nu rendah teh kos kitu teh nu rendah. Ieu lamun urang nyaritakeun, lamun nyaritakeun kitu guruna, guruna Gus Dur, Gus Dur ditanya gurunya siapa? Dari Baghdad. Sekarang masih ada, udah meninggal. Cara meninggalnya juga dibakar. Dibakar, dibelem guruna, dibelem guru torekat. Tak eta teh geus beuki luhur bae cara ieu ye. Teu karasa. Da lamun Mama Sobari teh teu karasa nyana teh lantaran deuk masak eueuh suluh teu ngahaja teu naon. Ieu bae suku dikitukeun jadi panghurung. Nyana na kieu bae ngagoler zikir ka Gusti Allah, masak deui ngagolotrok golotrok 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 nu jadi seuneuna suku nyana. Teu karasa eta teh kitu, eta teh lamun teu kapanggihan ku mama mah wallahu alam datang ka iraha. Ngan mama bae ka dinya toel, hei boga ka bisa teh kaget nyana. Sok dipetakeun teu puguh karuh. Kaget nyana ai ai kitu teu karasa tah mama hal. Eta ka hal eta kos kitu tah set asup ka jero hate. Datang ka kos kitu. Nah ieu ye. Ieu ye. Tingkah Ki Abu Syita manehanana teh kacaritakeun ngagantungkeun muridna. Muridna teh ditalian huluna dihandap, sukuna ka luhur ditalian. Sanggeus sakos kitu nyana terus neangan seuneu mirunan dihandapna, dipirunan atuh terus bae kitu terang. Muridna dibelem. Dibelem digantung di luhur, aju nyana mirunan wer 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 seserian. Ngeunah cakana. Nikmat. Geus kos kitu. Teu karasa hal teh kos kitu. Nah itu teh hese teh kos kitu siji kanikmatan anu luar biasa ngonci ngonci bau ngadeng ngambe makhluk teh bau. Awalna teh nilai jelema teh teh hayang bau jeung ah geus pokona mah geus kumaha sih nu sakumaha urang neuleuh kocomberan kan teh hayang asup berat dirinya tal. Aya anu ngamimitian teh jam lah ieu teu pararuguh amat, teu pararuguh ye, teu pararuguh, teu pararuguh amat isi perasaan awak teu pararuguh, pikiran teu pararuguh, ngalawudu lah. Ngalawudu padahal dia teh jam 11.30 beurang panas luar biasa keur panas. Asup nyana ka kamar. Terus teu pake kopeah-kopeah acan tas segala wudu teh langsung sila anggal di dieu. Lah maneng zikir bae ka Gusti Allah. La ilaha illallah. Kakara ge meunang bae beureunan 10 zikir. Tang. Ngeunah. Teu karasa. Jadi kumaha Allah bae teh merena. Kumaha Allah bae merena jam sakitu, kadang asar, kadang peuting, kadang subuh, kadang-kadang keur nangkarap. Keur nangkarak ieu tafakur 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 zikir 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 hal. Eta nu kos kararitu tah pamere Allah. Aya tah eta hal teh edan. Hal teh keur ngeunaheun, jadi geus teu puguh tingkah ngeunaheun mah teu salat. Teu salat atuh ger mukalaf. Lantaran nyana keur katarajangan kos teu puguh dedengean, teu puguh dedeleuan. Ieu mah halna teh geus sakar. Lamun nu kakarak ner doang mah henteu, ngeunaheun doang ngeunaheun. Aya nu rindu, aing si ngeunaheun ngeunaheun teuing teh si salat masyaallah hese ka kapanggih deui ku ngeunaheun jasa. Dicaritakeun kumaha ngeunah hese bae eta mah ngeunaheun. Aya maca Quran, maca Quran jam 3. Eta teh biasana teu pararuguh heula. Teu pararuguh lah, mending mandi, mandi ngala wudu maca Quran. Maca Quran ge geus didemahkeun jasa lain cara maca Quran nu biasa lalaun auzubillahi minasyaiton anca. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Kos du daek-daek henteu henteu. Wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin. Tertuju ke makna ala kadar. Innaka ala siratal mustaqim tanzilal azizir rahim. Allah mere dinteng nikmat. Aya kangeunaan anu luar biasa. Atuh Quran ge ragag biasa ragag. Kos urang bae kitu. Ragag, lep bae nundutan. Ikir carita Nur Ilahi. Aya nu dibere ner doang. Aduh bunga nikmat. Aya nu rada luhur hate tak rasa ngeunaheun jasa. Aya nu leng datang ka poho. Poho sababaraha poe aya anu mabok. Eta Nur Ilahi datang dibere ku Gusti Allah. Lamun Syekh Dakok begitu salat Allahu Akbar nangtung bae sampai sapeuting. Sampai sapeuting nangtung bae dideuleu deui ku pamajikanana nangtung keneh dideuleu deui nangtung keneh. Ji pae teh naon ieu. Tapi henteu biasa biasa napas gitu. Deureuh sama keur salat mun keur di luhur beuteung. Kebal amat teh haji. Aduh Gusti Allah nu agung. Rahasia Allah kumaha Allah bae nu merena. Tapi saat nafsu eueuh nol jasa di nolkeun jasa nol. Moal bisa teh lamun teu ditapakuran mah tapakur heula hasil tapakur teh eta teh tadi urang kadang-kadang datang keur wudu, kadang-kadang salat kahiji mah eueuh kadua mah katilu jol bae urang keur non gitu ngolembar ke anu pikiran ke anu nganu ke anu Allah nu negor tamah Allah nu negor iza nasita di mana anjeun poho aiqaztu kaula nu bakal ngoet iza gopalta di mana poho anjeun zakartu kula nu ngengetan geus urusan urusan Allah tam diusahakeun ku kumaha ge moal bisa tamah. Nah etalah anu henteu bisa dikasab ku urang. Eta teu bisa dikasab ku urang mentak dipermasalahkeun ai wali bisa dikasab tah henteu pangkat kawalian. Mun nyarita pangkat kawalian bisa lantaran aya metodena, tapi ketika nur ilahi datang mah lain menang urang kumaha Allah tah eta nu teu bisa dikasab. Teu bisa dikasab tah mah urusan Allah bae ngeunah. Ah sakena ku nikmat aya nu teu kuat, teu kuat teh aju berat ka pamajikan berat ka anak biasa deui. Aya nu terus mempertahankan kangeunahun bae kangeunahanan eta bae terus acak-acakan geus bandingan ditinggalkeun nya pamajikan jeung anaknya nana ka gunung. Geus macem-macem tah mah. Aya nu bebeja cara Syekh Asnawi. Syekh Asnawi kawin jeung kitu Siti Halimah ngaranna. Eta teh masih keturunan Banten. Tah puter Kodi, Kodi teh mun kuari mah meureunnanan kitu kekuasaanana teh sakabupaten. Tah eta dikawin, setelah dikawin dititah ku Kiai Abdul Karim kudu uzlah. Moal bisa itu uzlah mah bebeja ka pamajikan mangkaning panganten. Panganten anyar selalu sanggup panganten ninggalkeun susu. Cok. Tapi Syekh Nawawi mah dasar ku Allah geus di ekos tuan, geus di zakar tuan, bebeja ka pamajikan ning ieu kakak mah neuk uzlah heula ieu ulah ku kumaha nya tungguan di imah. Ih atuh teu nanaon dasar turunan tuan Syekh Maulana Sun Surti nya mah salaki deuk ibadah teh nya coba lamun turunan tukang topeng. Je, ai kakak dekat itu mah tuh kakak baik mah nya kula teu diurusan. Geus jasa sampai di sini sajalah. Waduh, kutung hujan dah mun tah tuh. Turun-turunan teh gaduh hukum mantak Siti Rohmah teh tah Kangjeng Nabi Ayub ketika manehanana gering nu sejen mah menta cerai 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 nu hiji mah teh Siti Rohmah kudu eta turunan Kangjeng Nabi Yusuf nu mantak eta dina pikih sing hade nasab lain deui nasab mah kuat. Ketika urang nyieun pesantren coba nu teu boga turunan mah keur loba berkat cenah hahehe keur eueuh berkat tah tah ngojek be habek turunan jore. Tapi coba ge turunan wali, turunan kiai ti dituna ka ulah cangcaya jadahar nang Allah atuh urang teu dahar ge nang Allah geus kula mah balik bae. Bagi parah tambah sial jasa. Moal aya turunan mah moal. Ih kabeh ge nang ngatur Allah keur aya atuh urang syukuran keur eueuh urang sobar bae ka. Kula demi cinta kakak moal kudu ninggalkeun kakak. Mun paeh hayang nyaho kuburanana kula kakak kitu keneh kula. Ih ulah cangcaya kakak mah ayeuna mah magahan ngaji bae terus ulah sieun-sieun pokona mah nyaho dijualan menu di imah mah. Jadi beda bae turunan mah kuat. Eta ieu contoh Syekh Asnawi bae. 3 tahun kapan eta ditinggalkeun panganten teu balik-balik 3 tahun leuweung nu ditangtukeun. 3 tahun nya zikir bae geus 3 tahun kakarak balik. Eta panganten kaayaan panganten. Surti pamajikanana. Lantaran dititah ulah waka nyieun pasantren kakarak bisa maca kitab doang mah. Ulah waka nyieun pasantren kakarak bisa nyurahkeun kitab mah. Ulah waka nyieun pasantren kakarak bisa ngadalilan doang mah. Dihareup tantangan loba jasa. Ai kitu mah itu ngajak gelut dilawan ku gelut deui loba tah nu kitu mah. Ye nu hese ge ketika batur marah diciduhan sia seuri. Syekh Abdul Karim teh kos kitu tah ngawurukan ka Syekh Asnawi. Ketika batur nyabok ditangkis ku sia dijotos loba tah nu kitu mah. Tah ketika batur marah dijotos sia senyum. Eta nu hese. Ketika batur ngomongkeun ka sia ku sia diomongkeun deui ngajabreg kiai nu kos itu mah cak Ki Abdul Karim. Ki Abdul Karim teh guru Syekh Asnawi. Tah eta teh guruna Ki Ahmad Khatib. Jadi Syekh Asnawi teh guru ka Ki Ahmad Khatib ngan keburu maot. Jadi diteruskan ku murid nomor kahiji urang Tanara Syekh Abdul Karim mah kadinya ka Syekh Nawawi. Tah eta guru Syekh Asnawi teh Syekh Abdul Karim anu datang keur zikir la ilaha illallah la ilaha illallah. Oh datang Syekh Abdul Karim kadi. Bejakeun eta tamu gitu. Jadi itu benang diganggu ja keur zikir. Bejakeun eta tamu. Nya mah lamun keur zikir teu bisa ieu bae aya tamu bae bejakeun gitu sakedeung. Bejakeun ku hadamna, mama aya tamu. Kos kumaha tamuna? Tamuna pendek cek. Oh, ngaranna Abdul Karim. Wah geger kali itu mah guru cek teh. Gegeran dipeluk, beres dipeluk. Asnawi, sia ai zikir atuh ulah duit-duitan sia zikir si duit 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 duit. Eta mah Haji Pudoli kos kitu mah. Aduh. Geus sakitu aing mah titip. Hiber deui ka Mekah. Masya Allah, tak eta istimewa nak boga guru teh kos kitu. Ulah kieu sia zikir bae loba nu mere bagi dua tuh pan aing guru sia. Waduh invest burung. Saguruna torekat kuari. Mantek isi diaritakeun torekat teh guruna saha anu geus ijid jasa kana dunia. Ieu mah menta guru. Sia bangun ngeunaheun jasa ja aing mah ieu zikir kieu bae sia mah bangun metak kitu ngeunaheun. Atuh ayana sabulan sakali mah inget ka guru. Pan aing guru sia mah nya sia teu dek inget ka aing, pan aing guru sia. Itu mah guru jurig teh mah kos kitu. Ji ulah sok kikituanan ngagurukeun ngagurukeun bae ngamuridkeun ngamuridkeun bae ulah sok aju hayang menang bagian. Ya Allah ya Rabbi eta nu hararese ge kos kitu. Nah, uzlah 3 tahun Syekh Asnawi balik ka Karak sok gerengin pasantren ku ari mah. Ngaji. Lantaran diomongkeun geus moal marah, ngaji ikhlas teu hayang bayaran, sanajan tilu panggung teh hayang barayan bae. Sok aju sareuri bisa mun ka harita. Tah eta kos kitu. Geus jadi ngaji teh bener-bener lillahi kalimatillah, langsung seungit. Urang mamana urang deket datang ngaji, urang jauh, bahkan tamuna encek budak Belanda dararatang. Atuh biasa bae aja tanggung jawab. Wayah diluruskeun mah diluruskeun bae jang ngondang teu naon henteu. Apan Eta teh dijieunkeun khalifah teh. Khalifah teh ya kudu ngaberesan umat, umat teh ya heterogen macem-macem jelema teh nu datang teh ya, anu endek silaturahmi, aya anu endek ngaji, aya anu endek hayang nyaho doang, aya anu Islam, aya anu munafik, aya anu musyrik, aya anu kafir. Hayu bae ngondang teu naon teu geus jadi mah masalah. Lantaran naon? Lantaran hatena sakumaha kamari teh kal jibal, kos gunung. Gunung mah ditumpakan ku sasaha bae tilok ngomong. Sugan barang ditumpakan ku nini nini. Waduh, cak gunung ulah tuh di nini nini mah. Aing neuleukeun nyana teu resep. Pan nyana naek nyingkap naek nyingkap. Aduh, aing teu ngeunah neuleun nini nini mah. Cak lawan emang kos parahu ujore cak nyana teh. Ngomong ka kitu. Henteu, ka bae naek bae. Dah kos kitulah. Geus moal kaharti tah nikmat mantak Syekh Asdawi tok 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 luar biasa. Jadi besorotan Belanda, tangkep ku Belanda. Ditangkep, di penjara di Tanah Abang lantaran kurang puas bawa ke Cianjur 3 tahun ngedekem lagi. Ye emang aku urang dizarahan bae kadinya non ahli Allah saha bae hayang zarah kadinya. Di sisina loba kuburan hayang urang zarah kanu di sisina na. Henteu dibejaan deui tah ieu geus anu-anu tas bodoh aing mah ka Asnawi bae. Dititahan di kuburan loba zarahan embung aing mah. Embung bae. Naon eta? Hate urang teu katarik lantaran urang dek menuju Allah. Ieu ahli Allah. Jadi urang resep bae sanajan teu kazamanan. Aju di dituna anu mentaan duit greget pan urang. Menta jang semen teh. Menta jang pasir teh. Puyeng aing mah. Pan eta teh urang teh kuari puyeng menghadapi manusia, menghadapi problem. Geus teu bisa jang jilib ka masjid geus pararanas, ka musala geus parar ah, ka makam Syekh Asdawi ah, nenangkeun pikiran ka kuburan sugan tenang urang di ditu maca Quran, maca sholawat, belah dituna mah nginget-nginget bae bahwa urang teh bakal maut, di ditu aya gangguan. Beuki parah, matak ge steril kuduna mah kuburan mah mentak paling nikmat ziarah teh ya, paling nikmat di Jawa Barat mah eueuh deui di Pamijahan. Diakui ku kabehan. Naon sababna? Datang ka luhur aya nu menta eueuh. Datang ka luhur aya kuncen eueuh. Datang ka luhur aya nu neko-neko eueuh. Bebas. Paling nikmat diakui di Jawa Barat mah ziarah teh di Pamijahan. Datang ka luhur dek ngendong 747 peuting los. Pamijahan bebas bae. Nginya urang boga problem datang ka ditu ngaringkuk baheulanan tuh. Duh, hutang gede amat. Emang bisa kabayar ku zarah? Moal kan ieu mah minta ketenangan jiwa bae janya nama wali ku deket sampai geus tenang jasa urang. Sebab naon urang boga hutang ieu ieu sahibul makbarah mah ieu Syekh Abdul Muhit tilok boga hutang, jadi urang nempel ka du tilok boga hutang jadi ngeunah ngeunaheun. Aya datang ka imam atuh puyang deui tuh ieu hal teh ieu carita hal contoh laletik-laletik hese. Sebab moal anggeus-anggeus caritakeun hal mah aya nu berener, aya nu gede, aya nu gede jasa. Tah eta mah hese nyaritakeunana sebab eta mah penemuan pribadi. Sanajan kukumaha ge ngan sakadar gambaran dina hikam, gambaran nu kamari dina kitab urang jeung gambaran-gambaran dina kitab-kitab anu lain, eta mah sakadar gambaran nyaritakeun koedah hal. Adapun nyaritakeun nu sabenerna mah pengalaman pribadi macem-macem. Cek Imam Ghazali mah waktu datang hal kieu, cek Imam Syafi'i mah kieu, cek Imam Hanafi mah kieu, para wali-wali Allah, cek Tuhan Syekh Abdul Qadir mah kieu. Tah ketika dibere hal ku Gusti Allah mun bertahan terus bertahan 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 eta mustajab dawat hayang naon bae ge nyana kerteg hayang deuleu Baitullah blak aya baitu kerteg hayang hayang coba hayang ningali ka Yaman kos kumaha blak Yaman. Tak eta teh manehanana ge kaget sorangan ge kaget. Tun Syekh Abdul Qadir mah pan leutik keneh umur 12 tahun, umur 12 tahun begitu ngobrol jeung sapi. Ye mah kulik tali aja cek sapi, maneh mah di dieu lain jang nutur-nutur sapi, cek sapi. Lain maneh mah lumpat nyana sapi ngomong ka nyana. Mah kulik tali aja cek sapi, sapi nyileuk. Maneh mah lain jang nutur-nutur sapi, lain jang ngangon sapi. Balik ka ieu mah bebeja ka emak, ngan memeh bebeja ka emak naik ka para. Begitu naik ka para kadeuleu lantaran pas tanggal 9 harita teh kajadian, tanggal 9 bulan haji berarti keur wukuf pan Arfah kadeuleu. Arfah kadeuleu ku Tan Syekh Abdul Qadir eta umur 12 tahun geus kadatangan hal, mana halna ngomong teh sapi hal eta. Lantaran di awak teh keur bersih jasa bersih Ih, luar biasa. Ku kaget-kagetna naik ka para, di para leuleun nu keur wukuf deui. Beuki kaget bae. Hal kaget jasa nu luar biasa kakarek bebeja ka emakna. Bebeja hayang mondok, mah abdi mandek mondok bae. Budak-budak makin dek mondok hayang mondok sorangan emang tas naon. Tetep jana ngomong mondok bae abdi mamangan mondokna moal balik deui ka imah. Percis kos mamang bae gitu. Mamang ge pan gitu pondok teh ya, nekat da moal balik. Sarua jeung Tuan Syekh Abdul Qadir. Prak di urang mah bapana can datang ka imahna bismillah. Budak mondok mupahara jasa. Tuh, haju lantaran berunding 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 ya dipasantrenkeun ku emakna ieu keur carita hal eta aya hal ka Tuan Syekh Abdul Qadir ngedorong hayang masantren lantaran tas ngobrol jeung sapi mana aya jajan lagi karek eta ngobrol jeung sapi ngomong kadenge langsung kemudian naik ka para leuleuh nu keur wukuf kaget nyana mantak didorong hayang masantren jasa lantaran hayang jasa ku emakna atuh diizinan. Yeuh aya tinggal abah maneh 80 din dirham 80 dirham bawa ieu ka pondok tah cak Tuan Syekh Abdul Qadir lantaran kula boga dulur kajen kula mah 40 dinar bae nu 40 jang dulur kula. Masya Allah leutik keneh geus kos kitu. Urang mah mun dibere 80 mah mun aya mah tambahan deui nu dulur kula ge jang kula bae nya mah di imah ieu pan eta mah awak teu pupugu. Tuan Syekh Abdul Qadir mah dibere 80 dinar cak nyana 40 bae nu 40 jang adik kula bae. Masya Allah budak kele geus nonjol ka zuhudanana ka qanaahnana berangkat ngomongna ge kumaha Abdul Qadir maneh besi dek berangkat jung jeung kopilah kopilah nyah ka negeri Baghdad ku emak geus dititipkeun ku emak dititipkeun ka kopilah ngan gegede mah dititipkeun ka Gusti Allah. Eta ngomong pohara jasa emakna geus ulah cangcaya ngan hiji doang amanat mama sing bener ulah ngabohong sakitu bae. Cekel omongan emak ulah bohong sakitu bae ku bagus dititipkeun ka kopilah jeung ka Allah gegede nama tah nitipkeun teh ka Allah langsung ja Allah nu bogana geus teu ceurik teh naon mana jangan saya Allah ieu berangkat eta kurang eta bisa kos di jalan mah biasa teu boga dedeuladanan ketika dibere hal ku Gusti Allah sapi bisa ngomong. Mantak kamari Habib Rozaki kituan bae jeung manuk tuh tuh keur ngomong eta nya jeung manuk ngan kabawa heheotan lain itu kabawa ke Habib Rozak, Habib Rozak kabawa ke manuk jadi ngaheot tungtungna tut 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 tut. Oh ieu mah jadi berarti Habib Rozak keur jadi manuk. Aduh pindah-pindah tah ieu kadeuleu tuh lamun Syekh Nawawi, Syekh Nawawi mah ningali Baitullah. Lamun Mbah Bolong, Mbah Bolong anu di itu teh nu di Surabaya nu di Ampel lantaran pacekcok bae masalah kitu Baitullah. Coba ceknya peso ka dieu, cek Mbah Bolong peso. Ya korek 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 saeutik bade korek. Coba deuleu tah, bade deuleu. Ya Baitullah. Di deuleu ku kabehan. Ya heueuh, Baitullah tadi korek-korek coba urang di imah ngorek-ngorek itu. Kadeuleu naon coba di jerona. Aya bayongbong bisa. Eta teh lamun endek deui hal teu bisa. Di pamere Allah bae, pamere Allah tek tek iraha merena bae Allah jeung beda-beda keterangan jiwa ketika eueuh ha eueuh nafsu teh kos kitu. Mentak nolkeun geura nafsu teh, nolkeun jasa. Cara nolkeun ku puasa. Cara nolkeun teu puasa ge ngosongan beuteung. Napaan mata, mata tapaan urang mah deuk kumaha bisa aya halna mata can ditapaan jaku urang mah tuh. Can nyorang napaan mata, can nyorang napaan ceuli, can nyorang napaan irung, can nyorang napaan sungut, can nyorang ditapaan kabeh ge malah diumbar. Malah diumbar urang. Euy, itu naon kok kolebatan bae. Mana tuh tuh, puh, tiungna beureum, diumbar panengan. Eta lain beureum. Coba menapaan mata, napaan ceuli. Coba geus kebel-kebel-kebel ditapan mantak teu bisa lalagaan urusan kawalian mah teu bisa lalagaan. Sebab lawan ieu mah lain urusan maca, urusan hal. Tah engke urang geus bersih mata, bersih ceuli, bersih sagala-gala, wudu ge wudu datang ka ulah aya nafsu. Ulah aya nafsu ngala wudu ngeunaheun ge lamun wudu eueuh nafsu mah nikmat jasa. Engke aya nu nanya di hate urang deuk ka mana? Deuk ka Allah. Yin wuduna wudu nang nitah Allah nu bener teh wudu pan aing deuleukeun sia urang asa dideleukeun komunikasi terus hasil tafakur. Engke wuduna ge asa dideleukeun deuk ti wuduna keneh geus asa jeung Allah. Leumpang urang ka masjid asa jeung Allah. Ketika salat.